Intis kan ngaritnya. Oh ngarit intis di ditu. Dama aing ada di doma me aing ada di angon dinya. Ayeuna urang kumaha tuh da make nyatu. Ini goreng bae boga HP teh. Ah, Ieu na teu nutup. keuna kan bae. Heeh. Hayang ngopi deh kitu. Nah ngopi, Heeh, hayang meuli susu. boga teh duitna. Aya duit teman meulina ka mana? Ka itu engke bang telepon aing boga nomor ieu tukang kopi da. Aya kopi online. Aya kopi online. Pasal pasal. Nyang ngaranna teh. Nyang. Ini can diangkat terus. Nyang. Hang kopi nyang. Anteran ka dieu kopi budaya jeung susu. Rasa naon? Susu murni Susu murni, susu ultra, Ultraman. Nah, Ultraman anjing aing hayang Indomie aing. Baiklah kagok dak ngeunah beus susu Ultraman ge. Heeh, siap. Tong lila. Haru bae tuh. Aya, heeh. Ing berat. Re, Oi, Tes. Geus ngarit. Ka dieu atuh Bang nuan kopi yang geus pesen kopi ya tadi. euy. Berat. Si Agoy oge euy. Kenaon maneh? Karena jadi diomongkan saya teh bieu teh. Ulang tuh dewek euy. Alah gimana hakelanya? Oh, iya. Sok dinya Iya sareng Heri. Sanes ieu mah mantri kesehatan. Buru eta kopi ka dieukeun lah. Aing hayang ngopi ti tadi lila pisan. Nah udah lah cai bieu mah. Jaba ieu neangan sok nu kieu tah, sangrai. Sabar nih budaknya. Ieu baru ikut. Kamu iya di kopi online shop. Gimana pengobatan sampai Rokok jarum. jarum kan hiji sia meuli ti online Iya sama. tak. Jaba Bona ya. Sok sangrai. Ya tamang bona mang 12.000-an mah. Ongkirna, ini ongkir. Heeh, ongkirna 15.000. Ongkir. Ini mahal. Bayar ya. Tangan sakieu mah. Kakak Nganyuk. anjing udah kieu. Susu we. Susu apa tak? Susu. Susu murni. Tina, buat anjing tina me. Buat tina me aing, aduh me aing rem bayar. Mal balik bae tah. Oplos kan. Aing oplos kan singan. Cir heula ini ge. Sok. Nah, gitu. Sia kopi aing rokok. Tibalik meureun mang. Kopi aing rokok. Dibalik ini. Melah kedar. Suuk mang. Komo we. Iya. Iya. Sahabal sih Dimas dia. Kemana sih Dimas? Ibarat sama Punten, Nah, tapi dia. sanes bareng gandengannya, tapi abe bade nyandak satu buah lagu nu di belah dia atuh. Di dia. Jadi ngarieu urang teh opatan pastinya meh hese. Jadi andai ngomong jadi andai. Oh. Hanya jadian deui. Bae jadi andai buru. Heeh. Apan kudu Abdol na naon ya kos konser geuningan beuh. Heeh. Hok. Punten di dinya. Punten ibu bidan urang siapa? Tang grogi halam sok. Lagu naon ieu teh? Denge kene. Siap. Ih kasar. Amin. Hari berganti. Iya maaf. Kini Lagu daso anjing. Jadi celi anjing ka. Gas di heula aku heula mending ge beuh. memandangmu bagai Wah anjing. Teh deui sorana. Sia. Mas ade euy ke siapa? Baik di kota mah laguna ge. Masalah, udah deh ya PRP. Aing mau nyari celi, geus udah deh ya. Abok ayo. Kopi Eh, atuh kopi. ayahnya, ya udah mana? Ya kayak request Sunda apa? Bisa tuh. Lagu Sunda, lagu naon nih? Pop Sunda tuh naon lah. Aku tuh bisa mah. Bisa tuh. Jangan lah. Ngajarannya baik kan teh. sok Oh. bae. Lagu ya lagu Persib bahasa Sunda. Yo. Tina tadi yang lanjut. Siap aing ngeser. Oh, buru aing yang dihanap. Nah, iya ini asal aja konser ya main. Berapa? Ieu hate. Ya tuh. Kian. Dabongan kapalangnya. Lanjut, Maman. Mondok gitu
Gibra kantenan nih. Enggak saya. Si. Woi. Garaneng we si aing gersare. Nah jadi di dieu. Mau di dari bawa. Endek ngagaranengan tong sok di dari aing ti gersare. Belum siap apa Beh, sih beh, ya? ampura beh, iya nanti ngilu-ngiluhan dek hujan. Ya kan ada Garanengkeun aing gersare. Beh, sukeula kopi susu. Yang kukulutus. Jangan dikeun. Kok eta tukna. Kabanyur susu eta kabanyur kopi. Sok ya. Yang kopi. Saeutik kan. Ya, sanyo. Samyo. Tah, bae tadi teh kang ngarit. Panggil nyembudak babeh nyata. Budak babeh teh di dieu teh. Cenah kon nuan kopi. Aingan ngarumpul we di dieu. Kalau meh di dinya teh. Jadi ngawan meh seuneuh babeh mah ngan. Oh, ku budak dewek we di reuneuhan. Anjing kuanto beh. So. Isnah ieu mah. Kan di luhur ngara geunah dah. Beh. Ngomong cangkel. Kana murdah. Kalau luhur. Anjing jeduk. Ah, Jadi cangkengnya beh. euy gua mau salat mah. Duh, Beh rek dijual mah meh teh beh. moalah jang inguanan budak meh daekeun ngarit. Lain anakna sok teh deka. Can lahir Oke. maranan. Kayak geus gede lah. Lalu tik keneh. Jeruk betul. Oh, kena euy. Hampura beh ya mereka dek ngomongkeun. Tadi bal deka. Pangijeng Cucus. Ya Cucus. Susu teh naon? Awewe, gelis mana? Tadi keur ngarit. Wah, jang babe aya awewe gitu mah. Kayak heula babeh mah budak murah heula ieu. Tadi bapak panggil. Awewe teh gelis. Jadi mah alus lah rada mancung gitu bodas-bodas. Tah cigahan nama budak awewe teh nu kamari di teurean ku si Agoy beuh. Wah, mana kemarin ngaharian awewe? Heeh, we. Di mana? Kayak gini ngeresepkeun ya. An bahasa urang meuli naon teuing kamar teuing di mana poho deui. Nah, Awewe, barudak ngomong. ngoranya euy ka awewe teh. Oh, ada bebek orang baheula kitu. Da kudu kekeletan we. Coba. Kekadalah. Kedalakan. Naon kedalak lain teh? Iya, cek sih iya kekadakat cenah. Kedalak kata naon artina? Dari sudak suduk. Oh, sudak suduk. Udah bagong. Bae. Kekadalah kekaladak gitu. Geus atuh beh ieu ayeuna mah. Urang mulang teh hujan yuk. Oh, dekat nulikeun sare beuting. Oh ya, Di jero. ini bawa kan bae masuk mah. Beresan aja. Susul ade ka. Ayo. Beres ya. Kalau kan kopi mun susu ke berahangan anak susu. Ya, Panin Mas. susu me. Meh, Oke lah, coba. Ya aku nyala suuk. saredenya babe. Kemangke lah. Nanti goblok. Ayo, balik. Hai pagi deui ieu awewe anu basa kamari euy. Mana tuh dah? Teu nyaho Kita di mana? kamari kebeneran. Di mana tuh neangan? Neangan di dinya kok. Hah? Ayeun, Anjing nu jeung adi aing. Nah, waukeun ka adi maneh? Teu ingat baladna meureun. Ah, tuh aing bisa genah kitu. Teang. Lain kieu. Wah, si itu aja ka imah maneh. Ku adi maneh. Ah, tuh Aing ulin ka maneh. bisa gitu bisa. Kita balik lagi tadi aing. Heeh. Teh. Mana ulin jeung saha eta? Turan we. Eta cek bapak ya omongkeun. Obrol kana naon? Rek. Si itu awewe itu cenah ngiru aing rek. Bar aing ge ngiru ka imah maneh. Dek naon, hah? Aya serius nah menyangkut masa depan. Cek bapak, hayu. Oh, ayo tang mau jogging lagi. Ayo, da we mau babaturan. Jadi kieu itu urang tehnya ti basa kamari paningalin ka Intan teh. Resep ai kudu ngomong, ai kudu jujur, mah da urang ai rasa mah da ulah pernah dipendam. Jadi ieu mah singkat nae. Barang mogo ka Intan teh. Daek teh jadi kabogoh urang. Atuh geda kumaha sareng ku bapak terus dijodohkeun.